Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'du. Ikhwati iman rahimahumullah, di ayat 218 Allah nyebutkan la'allakum yatadakkarun, la'allakum tatafakkarun. Kita disambung di ayat 220 fi dunya wal akhirah. Ada yang mengatakan bahwa ini asalnya satu ayat, tetapi para sahabat ketika merumuskan ini dipisahkan. Ini karena penyusunan Al-Quran itu ada sifatnya taufik. Taufik mah dari Allah pada Rasul langsung diberitahukan. Ya surat ieu di dieu, sameme surat ieu, sameme surat ieu, ya ayat sakieu terus sana. Ada juga yang tauqif. Tauqif itu karena tidak diberikan oleh Rasul, maka para sahabat beristihad tentang penetapan urutan-urutan Al-Quran. Nah, ikhwatimbar rahimahumullah, maka jelaslah ayat yang sebelumnya mengatakan tentang bagaimana khomer dan juga tentang infak itu supaya kalian berpikir tentang keuntungan manfaat di dunia dan di akhirat. Jadi orang yang pintar itu adalah orang yang mengutamakan sesuatu yang lebih kekal, lebih panjang, lebih banyak manfaatnya ketimbang yang lebih sedikit, lebih sebentar. Yang lebih panjang itu, lebih kekal itu akhirat, dan yang lebih dekat dan fana itu adalah dunia. Nah, ikhwatimar makumullah, lalu di ayat itu diteruskan wa yas'alunaka 'anil yatama, dan mereka akan bertanya kepadamu tentang anak-anak yatim. Kalau melihat dari sosiohistoris dulu ketika zaman Al-Quran turun itu, maka orang-orang itu banyak yang menjadi janda dan juga banyak yang menjadi yatim. Karena memang pekerjaannya itu seperti dalam surat Al-Quraish disebutkan rikhlata syita'i wasayf. Jadi keluar di musim dingin atau musim panas. Tah tadi sakapeungna teh aya nu balik deui salamet mawa untung, aya anu balik salamet teu mawa untung, aya anu teu untung teu salamet teu balik deui. Karena kan dengan begal atau misalnya di kerekam ku binatang buas. Jadi banyak yang menjadi janda dan juga yang menjadi yatim anak-anak. Kemudian juga peperangan juga sama. Peperangan juga memberikan kontribusi yang banyak sehingga banyak perempuan-perempuan yang menjadi janda dan juga anak-anak yang menjadi yatim. Nah, oleh karena itu ketika zaman Islam turun itu, permasalahan terutama anak yatim juga banyak, terutama berkaitan dengan anak-anak yatim anu loba duitna warisanana. Jadi anak yatim teh di urang mah kabayang teh anu miskin teu boganana, padahal justru dulu itu anak yatim itu adalah anak-anak yang ditinggalan ku bapana teh harta anu kacinda lobahna. Tah ai palebah kieu mah loba nu daek urus atawa henteu. Oh. Jadi sebenarnya mah was-was oge sanajan loba duitna, loba warisanana. Sabab lamun ngurus anu teu boga duitna mah murni tanggungan ti urang, ti usaha urang untuk kehidupan sehari-hari. Tapi nu loba duit, nu loba warisan terkadang bercampur harta yang mereka punya dengan apa yang kita miliki. Nah, apalagi kondisi berbeda-beda. Aya nu anak yatim teh beunghar, nu rek ngurusna beunghar. Ya kemungkinan nyokotin harta anak yatim teh bisa wae. Malah dugikeun ka aya nu anak yatim teh istri diurus nepikeun ka gede, hartana teh digolangkeun, tah geus cukup bali, cukup dewasa, ulah ditikahkeun ka batur. Ditika kumanehanana supaya hartana tetap dikelola kumanehanana. Anak yatim lagi bisa ditikah. Itu sampai seperti itu. Nah, kemudian buat rahimahumullah
ada yang kekurangan tapi hayang ngurus anak yatim. Nah ini kan jadi bingung para sahabat teh. Ya lamun nuang harta anak yatim itu hukumnya seperti apa? Karena di surah An-Nisa innal ladzina ya'kuluna amwala yatama dzulman, sungguhnya orang-orang yang memakan harta anak yatim itu zalim. Innama ya'kulu fi butunihim naro, sungguhnya yang mereka makan itu di perut-perutnya adalah api neraka. Nah maka para sahabat itu ketakutan, walaupun terkadang mereka juga membutuhkan. Kumaha ieu teh mun urang nyuruh tuang tina harta anak yatim tak eta teh urang sieun neraka. Tapi sakapung mah dipangmasakeun tina tuang harta anak yatim tah loba teuing masakeunna teh teu dituang ku anak yatimna dikumakeun loba nya dihuapkeun cek istilah nama. Maka para sahabat itu menjadi bingung. Nah maka kata Allah Subhanahu wa taala dalam ayat ini, qul katakanlah islahum lahum khair, jadi berbuat kebaikan, keberesan bagi mereka itu baik. Wa itu khalituhum fa ikhwanukum, kalau mereka itu bercampur hartanya dengan hartamu maka mereka itu seperti saudaramu. Maksudnya lamun maranehanana makan menggunakan alat atau perabotan rumah tangga yang kamu miliki, tong disasaha eta teh sarua dulur anjeun dina agama sanajan lain dulur sanasa. Dan itu dijanjikan oleh Rasul, ana waqafil yatam kahataini fil jannati, saya dengan orang yang menanggung anak yatim itu seperti telunjuk dan jari tengah di surga. Sampai ku dekat-dekatnya diibaratkan Rasul seperti itu. Nah tapi ikhwati iman rahimakumullah, bukan sebaliknya. Umum sebaliknya tadi teh lamun anak yatim tuang terus menggunakan perabotan di urang tong disasa tong dicarek, penting mah boga aturan sabab pak ikhwan hukum fiddin. Tapi lamun dibalik mun urang nu make harta anak yatim kumaha apa ini budakna teh misalnya teh ditinggalan motor, ninggalan warisan bapana teh, budakna teh sakola kan kudu dianterkeun ku urang teh ka sakola. Balik di sakola urang ka mana? Ka pasar kan eta make harta anak yatim. Kumaha gitu? Nah, ini boleh oleh Allah Subhanahu wa taala di surah An-Nisa diperbolehkan ya. Wala taquluha israfa wa bidaron, boleh menggunakan tapi jangan berlebihan dan juga dibeda-bedakan. Maksudnya teh hartana teh ti harta anak yatim ai keur urang daging hayam, ai keur anak yatim endog hayam. Ulah kitu istilah nama ulah israf ulah bidaron, membeda-bedakan seperti itu. Jadi diperbolehkan tapi dengan Islam. Nah di ujung-ujungnya oleh Allah Subhanahu wa taala wallahu ya'lamu mufsida minal muslih. Di kumaha-kumaha ge nya anjeun boga niat kumaha wae nalika ngurus harta anak yatim, Allah melalui apa? Anjeun teh rek ngaruksak harta anak yatim atawa rek ngabeberes, rek ngabebenah, rek ngajeujeurkeun gitu. Nepikeun ka istilahna mah ieu budak geus dewasa teh minimal teu berkurang, lalu bisa nambahan atau lamun pun berkurang juga dalam berkurang artian yang wajar. Jangan sampai anak yatim teh ketika besar itu dia tidak mempunyai apa-apa dari peninggalan atau warisan itu. Law sya'allahu la'natakum, dan kalau Allah mau Allah pasti akan memberatkan kalian. Demikian Allah Subhanahu wa taala menjelaskan ayat-ayatnya supaya kita mengambil pelajaran. Jadi jangan sampai kita mengambil tanggung jawab untuk mendapatkan pahala yang besar itu, tapi kita tidak hati-hati tetarati nepikeun ka bukan manfaat yang kita dapatkan, tapi justru madarat atau dosa yang lebih besar. Qul qouli hadza astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.